Bismillahirrahmanirrahim wa yujma'u sareng dikumpulkeun. Naon ma'aniya hadhil aqidi pirang-pirang makna ieu pirang-pirang akidah. Kulihat tegasna sakabehna itu ma'ani. Qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dina ucapan lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lama farogo samang-samang sareng se musonib. Min zikrima tina nyaritakeun perkara yajibu anu wajib. Alal mukallafi kajalma mukallaf naon ma'rifatuhu. Nganyahokeun anak ema min ako idil imani nyatana tina pirang-pirang aqidatul iman. Fihaki maulana dihak pangeran abdi sadaya jalla maha agung wa azza jeng jalla maha agung wa azza jeng maha mulia Allah. Wafi haki rusulihi sareng dihakna pirang-pirang utusan Allah alaihim eta muga tetep kaitu rusul. Assalatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan. Kamala tah nyampurnakeun musonib. Alfaidata kana faidah huna didieu bibayanin diroji jami'ima. Kalawan ngajelaskeun asupna narima asupna sakabeh perkara sabako anu geus diheula itu ma tahta kalimat tauhidi dihandapeun kalimat tauhid wahia sareng ari itu kalimat eta la ilaha illallah lapad Muhammadur Rasulullah. Liasula karena supaya hasil laka pikeun anjeun naon al ilmu ma'rifat bi'aqo idil imani kana pirang-pirang aqidatul iman tafsilan kalawan winci kanana wa ijmalan sareng gemlenganana wal ta'rif jeung supaya apal anjeun bidzalika ku itu aqoid saropa sirri hadhil kalimati kana mulyana rahasia ieu kalimah al musyripati anu dimulyak al musyropati anu dimulyakeun atawa mabni fa'il ge bisa al masyripati atawa anu mulia wama jeung perkara intowa anu narima kasimpen itu ema tahtaha dina handapeunana kalimah minal mahasin nyatana tina pirang-pirang kaalusan hatta yatasya'sya'a sahingga yen moncorong naon alqalbu hate inda dzikriha dina nalika nyebutna itu kalimah bi anwaril yakini kalawan pirang-pirang cahaya kayakinan wayatamayaja sareng ngagebrai cahaya mah ngagebrainya lamun acara gebiar wayatamayaja sareng ngagebrai atawa gumebiar pihi dina itu kolbu naon adua ul imani pirang-pirang cahaya kaimanan ata tanbasito sehingga yen nyebar ala zohiri dina zohirna watantasiro sareng nyebar itu adua dou cahaya ila iliyin nepi kana surga iliyin wayan fatiko sareng narima kabuka laka pikeun anjeun naon kanzun naon kanzu cicin hadhil kalimati
Gudangna ieu kalimah. Gudangna ieu kalimah. Al-azimati anu agung. An yawakiti tina akidah anu disarupakeun kana yakut dina pada dipikahayangna. Saha numbung ka yakut? Yakut teh permata. Parodi saljinani kana asup kana surga Firdaus. Wa ta'ropa. Ta'ropa ilmu dore atap kana ala yatasya'a. Wa ta'ropa jeung apal anjeun kodroma kana ukuran perkara atawa nikmat munihat anu dibikeun itu emak. Minan nikmatil udma nyatana tina pirang-pirang kanikmatan anu agung. Allati anu mana geus maparina nugraha Allah biha kalawan itu lati bimahdi fadlihi kalawan meles nugraha na Allah al-Karim anu bageuran ar-Rahman anu maha welas ar-Rahim tur anu maha asih. Acan titik itu. Bada angkana dina saban dayen bukti kalakuan. Kodih tawa eta nyata geus narima pinuh. Naon baitu badanika? Badan anjeun anu disarupakeun kana imah. Ala kanzin azimin. Netepan kana simpenan anu agung. Min kunuzi maulana tina pirang-pirang simpenan pangeran urang sadayana almusilati anu nganepikeun ila kasfil hujubi kana kabukana pirang-pirang hijab watamatu'i jeung ni'matan bisyarifi ridwani kalawan kamulyaan karidoan. Wa anta bari ari anjeun lam tadri eta teu apal anjeun ya miskin he jalma anu lemah akidahna atawa iman ma kana perkara huna anu tetep ma aya di dieu laka pikeun anjeun. Wa asuro jeung hese alaika ka anjeun naon alwusulu tepi ilama kana perkara fi batnihi anu tetep ma aya dina jerona itu kanzun adim minal mahasin nyatana tina pirang-pirang kaalusan alfakhirati anu agung allati anu latunalu anu moal meunang anjeun. Wallahi demi Allah laula fadluhu lamun mah teu aya ari fadl atawa nugraha na Allah subhanahu maha suci Allah wa ta'ala sareng maha luhur Allah bisyai'in kana hiji perkara minal imani tina iman walasaka jeng temang-mang naon anna hadhil kalimata sanyana ieu kalimah mimma eta tina sapalihna perkara yajibu anu wajib ma ala kulli mu'minin kasaban-saban jalmanu iman ayatania kana yen mentingkeun itu sikulun bisa niha kana tingkahna itu nikmat bit bisa niha kana tingkahna itu kalimah idhiya karana ari itu kalimah eta samanul jannati hargana surga wal munkidati sareng anu nyalametkeun minal mahaliki dunya tina pirang-pirang karuksakan di dunia wa ukhra jeung di akhirat wa qad naso jeung nyata geus ngenas saha ulama u pirang-pirang alim ala anahu netepan kana sanyana kalakuan labuda misti min fahmi makna hatina maham maknana itu kalimah
Wa illa jeung lamun henteu fahmi maknaha lam yantafi tah moal manfaat biha ku itu kalimah sohibaha ka anu ngabogaanana kalimah fil inqodi dina nyalametkeunana minal khuludi tina langgeng finnari dina naraka. Walihada sareng karana ieu yan bagi penting ayakuna kana yen bukti naon kalamuna bahasan kami piha dina itu kalimah eta ala sabilil ihtisor netepan kana jalan ringkes pisab ati fusulin dina tujuh pirang-pirang pasal. Alawalu ari anu kahijina eta fidobati hadihil kalimatil musyrifah tetep dina nyaritakeun pengucapanana ieu kalimah anu mulia. Wasani jeung ari anu kadua eta fi robiha tetep dina nyaritakeun ngairobanana itu kalimah. Wasalisu jeung ari anu katiluna eta fi bayani ma'aniha tetep dina nyaritakeun pirang-pirang maknana itu kalimah. Warobi'u jeung ari anu kaopatna eta fi bayani hukmiha tetep dina nyaritakeun pirang-pirang hukumna kalimah. Homisu jeung ari anu kalimahna eta fi bayani fadliha tetep dina nyaritakeun kaunggulanana kalimah. Wasadisu jeung ari anu kagenepna eta fi kaifiyati dzikriha tetep dina nyaritakeun tata cara macana itu kalimah. Alal wajhil akmali netepan kana jalan sampurna alladzi anu yazuku anu bakal ngasaan bihi kana ladzi saha dzakiruha anu macana itu kalimah jami'al dzati mahasiniha kana sakabeh kanikmatan kaalusanna kalimah kulliha tegasna sakabehna mahasin au ba'daha atawa kana sawarehna mahasin ala asabima netepan kana ngitungna perkara yaftahu anu bakal mukakeun saha Allahu Allah lahu pikeun itu si dzakir inda dzikriha dina nalika macana itu kalimah minatahliyati nyatana tina takholi hartina bersih tina kokotor watahliyati sareng tina tahliyah tahali hartina kasipatan kusipat kasampurnaan jeung kaunggulan. Di tengah ayatnya al-itisab bil kamalat wal fadhail. Jadi ngagindingan diri kumang rupa-rupa amal kaalusan eta tahali. Lamun taholi mah miceunan perkara-perkara anu goreng nu aya dina diri eureun tina jinah eta berarti ngestaholi sebenarnya mah urang ge. Tahali eukeur, ditaholi eukeur. Tahali ayeuna eukeur ngaji. Taholi eukeur deui ayeuna ge. Nyingkahan maksiat maling maksiat. Maling urang ayeuna henteu. Tuh, berarti keur taholi urang. Hai mener mah eta mah nambahan. Lain taholi. Tapi taholi tinu sejen mah. Tina mener teu taholi sote. Wasabi'u jeung ari anu katujuhna cicing aya keneh. Wasabi'u asabi'u ari anu nomor katujuhna eta fi bayanil fawaid tetep dina ngajelaskeun pirang-pirang faidah allati anu tahsulu anu hasil itu lati bit-bit kaharup lidzakiriha pikeun anu ngucapkeun atawa pikeun anu nyaritakeunana itu lati bil muwadobati kalawan ngalanggengkeun atawa tuluy-tuluy
alaiha kana itu kalimah, alal wajhil akmali netepan kana jalan anu akmal leuwih sampurna. Insya'a lamun ngersakeun saha Allahu Gusti Allah. Tabaraka maha berkah arwah Allah wa ta'ala sareng maha luhur Allah. Wal nu akhir sareng ngahirkeun kami bayanal fusulil arbaati kana ngajelaskeun pirang-pirang pasal anu opat. Wahia sareng ari itu fusulul arbaah eta arrobi'u anu kaopat. Wa majeng pasal ba'dahu anu tetep ma dina sabada robe illa ilama nepi kana bahasan yunasibu anu munasabah atawa anu ngakuran itu ma ha kana itu robe fi aslil akidati dina matan wa huwa sareng ari itu ma eta kauluna ucapan kami fiha dina aslil akidah lapan fa'alal akil ayyuk siro min zikriha ila akhirihi. Eta teh ayatna dina halaman 224. Titik. Amma dobutu hadihil kalimatil musrifah. Wallahu a'lam bishawab.